Subrek anjing. Lamun teu disubrek diketik ku aing sapundukna. Mana ieu nya? Si Anya pakai datang-datangnya hujan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apaan sih deui? Mohon teh ya, aya pesenan paket di saudari Anya. Apaan bisa di mamang? Mohon teh. Tadi pendak di ditu. Oh, kita cari kali cari mang. Punten teh. Nuhun ya mang, ya. Atuh dina kursi, Oh. dina meja deui nya. Maaf teh. Oh, ini. Lagi nu mang. Wios, wios tenang naon. Ulah kudu. Kamayangan oge ulah kudu mah jasa canaheur cai nage. Ya, pohara. Atuh aya canaheur mah. Mohon atuh teh tenang naon. Anu beda ya urangnya teh. Heuh, eta anu bedanya naon nya? Mohon ya. Buukna eta doang nya rada nyengeng. Oh, mohon eta di kehujanan saeutik. Oh, kehujanan orangnya Teh teh hujan. namina cenah si keukeuh nya. Heuh, keukeuh. Masya Allah meni alusnya. Heuh lah. Barang kana meuli HP nya. Aya HP nu mana ka dieu? Atuh nanti ada. Atuh pan HP-nya kan kudu baru dicas tadi. Kuatir mah inik niat. HP mah banyak teh, ada lah 3 mah ada, cuman dicas banyak yang minjem. Oh. Biasalah orang tahulah neng. Orang naon? Pan tadi mah beda pakaianna. Kami mah teu sombong neng, jadi menutupi kenyataan. Oh, gitu. Hangka pandang goreng we lah gitu aing ku batur mah. Oh. Aslina mah tuh. Oh. Kira minta nomor HP na. Ya lah. Dia teu apal oreng. Kela nya mang nulis lagi ha nomorna. Oh, siap. Ya, Mang. Terima kasih ya teh. Heeh. Keukeuh eta Ya. nah. Apa disimpan? Ya, nanti di WA-in. Oke. Jangan lupa di save ya. Ai mama ngaranna saha? Bram. Bram. Iya. Gagah amat ya ngaranna. Atuh iya dong. Teteh manis ya. Atuh bisa bae mah. Eh, Sep. Geus aja nak. Han haeng deui. Ya, teteh mah teu boga Teng. duit. Eh, sia mah nu bieu teh ya. Mohon ceng, ka dia salim heula atuh. Salim heula anjing Nah, sopan ka tamu. Allahu Akbar. Atuh Aceh nu sasalaman nu itu. Cek aji, ieu mah leutik keneh. Eh, ngalunjakna ka nu gedenya. Geus jajan. Can, Kan tadi geus jajan mah teu bere. sieun Minta tuh ka teteh. Boga duit. Teu boga duit teteh mah. Eh, tenang, ayo. Mantakan deuleu Ah, awakna segede jajan, jajan, jajan. jajan, Teh Asep mah pan. Jajan jadi tuh, jangan ganggu. Nuhun ya mang nya. Siap. Si pasian Mohon. Aci. Emang goreng nuhun. Eh, Nyatu ya, rek langsung pamit deh nya. pan sakedeng amat emang. Mohon, tadi tos nuhun. Oh, gitu. Ke lewat telepon. Heeh. Telepon kayaknya. Mohon, bentar. Heeh. Nyihan emang. Mohon. Don, eh, gua. Eh, bukan aja. Berhasil aing gua. Oh, beda nomorna. Tuh, cik aing ge si aing ieu sia mak baju ieu mah. Amun mak baju ieu Oh, sia mah mandir. mah beunang. Aing ge geus beda nu HP-na. Aju. Tinggal aing minta HP-na kasih aing nginjem. Tuh sia mah geus aing deui bae. Atuh karunya aing can boga sia mah. Sia mah ngarugikeun aing. Bantuan lah wayan Sia nu sama meunang aing teu geunah. Kita kan dulur. Dulur ge beukayang sia mah. Aing geus geran. Sama sekali-kali ngabantuan Iya, aing. iya. Kurang sekolahnya. Narana Kukurudin. Kukurudin. Bagus itu. Anaknya Cucu Minten eta. Minten ya. Mana? Alah di balasan tuh. Serius, serius. Ajak ketemuan bae, ajak ketemuan. Mantap. Mantap kumaha? Oke. Isuk urang wa Naon? ketemuan. Geli ya HP urang ini mah lah ya teu ka isuk sagala. Mah Atuh heeh geus heueuh bae lah. Pokona mah. Geus rumah si aing. Geus. Isuknya. Heeh. Oh, sia mah Sia nu baju eta deui. Oh, geus sih gitu kan. Itu bae. Nginjem bae oge hiji deui bae ke sorangan. Ngeun isuk mah si aing wayahna baju eta mah ku aing dipake undangan. Kumaha? Atuh ke sieun ke ku aing diinjem mana? Oh, Si ulah geus tenang, berkembang. siap. Heeh. Geus pokona mah aing jadi bae ketemuannya. Heeh. Aing Sia motor. mun jadi aing talaktir bela. Motor aya nu sia. Aya. Nginjemnya isuk. Ih, Atuh pan teu make motor mah aing wa. Geus Lempeng karunya sih. geus. Hijeuman we Oh, hijeuman. sama siapa? Balik urang ayeuna. Sia balik. Dia balik urang imah di ditu. Oh, aing kene ka budak pan tadi. Geus. Atos, ayo, siap. Ayo oke. Kan dulu dua. Ayo, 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 ayo. Siap kan? Oh, ayo siap. Oh, aing tinggalkeun di si. Si daun tong di depan motor ongko aing ini ongko. Yeay, nyampe kita ke Eropa. Eh, kemana diinya ti awan acan aya bae deui nya. Teuing. Aduh. Neng mah tinggalkeun. Atuh teu nyaho ieu. Teu nyaho cenah anu nek ngajak tadi ayo ongko. Atuh teh mau motor sorangan. Ternyata aya. Anya. Naon? Nah, Sama dong aing bebek bae, kruk krak krik krik kruk krak krik krik. Sing balik atuh. Oke aing mabur sia mah. Ka mana anya deui? Aing ka dieu yo. Eh teteh. Naon wah? Nasi goreng. Aduh, lempang heuh ka dieu na. Muhun atuh cenah ngajanjian isuk. Pan ayeuna mah motorna diijeb tadi ku budak. Oh. Biasalah budak mah ngahijeman bae pan. Nyaho ieu. Nyaho teh dekeun modal budak mah eh. Neng sehat? Sehat. Tos man. Tos. Indahnya Neng di dieu. Heuh, bagus Masya pemandanganna. Allah, tuh angin. Makana tadi ge ngajak tadi ge atuh. Iyalah, tatapan indah. Kawas Neng. Bisa bae ya. Tuh tingali ku sia Neng. Tuh di tukang tadi tuh bangunan. Heeh. Kan jadi eta nu saha? Teu nyaho. Oh, ayo. Eh atuh, ente maksudna mun jadi mah pan Neng urang mun kapan duaan di dinya. Rek ngajak se-RT-an ge bisa ka dinya mah. Oh, baca beunghar nya. Atuh iya dong, jangan di apa sih yang gak punya? Mantep lah, ah. Tai. Semua aing. Aing jadi komcong semua tuh ngeunaheun. Teuing he, jaga baturan kaminya. Neng udah punya pacar belum? Alhamdulillah encan ah. Ah, naon oge ah. Ente, Neng. Gak apa-apa. Masa sih orang secantik Neng gak ada yang suka? Beneran Ah juga suka. Bisa bae aja. Iya. Neng masih sekolah atau gimana? Masih sekolah. Oh, sekolah. Di mana? Ah, iya di sekolahan deh. Aduh, enggak Neng, nanya doang. Aku dek naon oge. Ajarin aku dong. Ajarin naon? Ajarin naon bae sih sia mah. Atuh, Kepo amat sih. ngomong Atuh ulah kudu ngomong eh. Ih, jelas. Romantis amat sih. Ah, anu tuh romantis. Tanyain kek. Tanyain kerja di mana atau apa? Oke, ah kuliah gawe apa kumaha? Kuliah Kuliah di mana? Di Universitas BCA. Di mana? Jauh di ditu, jauh-jauh lama mun di dieu. Ya Allah, ih, sahanya lupa. Sahanya. Enggak, udah enggak apa-apa, Neng. Pula. Eh, itu itu. Eh, Oke, lah itu. aing lupa telepon lah. Ganggu Ayo, bae. ah, kuliah di BCA. Berapa BCA. tahun? Kurang lebih 2 semester lah, Neng. Mohon gitu, heeh. Entar ge nanya. Aku los teuing sih udah ketebak, Neng. Ketebak naon? Tuh. Tolong. Iya. Panca ka dieu. Eh, pan ku aing janjian sih baju eta masalah baju. Pan aing anu ke ieu. Iya. Ini lain kondangan. Aing naon sih ieu? Enggak, enggak, Neng, enggak. Kayak neng baju iya masalahna. Baju naon? Iya nih dipake diinjam urang. Buka buka buka. Ngaku-ngaku. Simpin Oh, orang miskin, Neng, bohong. Eh, Pinjam baju. Ngomong bae mendek pinjam baju. Handphone aing, handphone aing. Siapa? Siapa kebe-kebe kumaha? Iya. Nya aya naon oge nya? Nyaho deh jakeun bae eta aku naon. Eh, kumaha? Abram oge aya naon sih? Eh, naon enggak, Neng, enggak. Nanti, Abram. nanti aku jelasin, Neng. Lain Bram, dia mau otong. Otong naon cai ieu mah Abram? Lu tadi aing bodoh sia aing. Otong naon anya? Otong nih, Bram, nanti aku Otong. jelasin ya. Aing mah sia ieu. Enggak, Neng. Aing eta nu saha oge? Kondangan kami ya mah. Iya, iya kan pikiran balik aing mah. Bodoh teuing. Nah, gitu ih. Calana, calana geura aing mah gede. Ayo, ayo, pakai celana. Oh, bodoh teuing aing. Calana, calana. Untung aing balik anya. Ih, penipu. Bodoh teuing aing mah sia lah aing. Iya. Baju aing, baju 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 aing. Ini mah nu aing mah. Lain aing sia aing, dibongkong dia dia. Beda amat dong. Bodoh teuing sia nek balik ke lah aing. Goblok.